duit euy. Sia. Jual ku aing sia. Siang jualnya ku aing nya. Lumayan euy. Duit ya. Berada di kota nih ya. Aing mau motor teh. Alah mogok ima. Hese diajak ulan ulin teh ima. Naon nanya? Naonna aing mah teh. Ini ku mogok kieu. Kamar teh pedang si omean ieu teh disah. Ka aneh bener. Saha di kita motor teh kunaon nih? Hei, mau motor. Ming. Iraha balik bagus. Anda di mana keh ya? Aing di imah sih mah Canda saha ngaganengkeun motor, jadi bisa ge ulun ngaganengkeun motornya. Ya saya ning mogok di motor teh. Terus dibawa ke mana nah? Nah ka bengkel tuh aku ke rumah sakit mah sia. Coba urung tuh ya coba. Cobanya tuh pokeun sia. Poin coba dari turun-burung head. Deui kan. Bentar. Rasakeun. Burung-burung pan. Emang kudu dirawat nih, Ming mah bener asli. Ah, jerawat naon sih mun kitu jelem mah. Tam Bengkel, ka bengkel si Bombong, urang nyaho tempat bengkel apa, hayu. Anter tuh, Dek. Dek. Di sini. Yuk. Lumayan. Tapi aing mah gantian tadi teh anak mula aing masih mah Itu nah istirahat lah capek ini. Yang motor tahun baru ya? Biasa tuh ngaran lagi motor kolot. Kegah ini di itu baik gawel mawan ya. Nah, itu tepan di imah kau yang diteuneun meureun imah. Ada taneh, coba brewek, coba bismillah. Yalah. Bukan gitu. Kita budak ya Allah dekat. Agak ditinggalkeun ya, aing teh nyaho bengkelna di mana? Mana aing? Jang. Apa bengkel si Bom tuh, Jang? Bom sama Masuk bengkel nih. Agus meureun. Meureun lah. Eta mah kayaknya kalebak. Oh. Kayaknya belok. Oh, nuhun Jang ya. Nuhun. Yuk. Aing keur tinggalkeun kieu aing mah leumpang kepaksa ieu mah. Garme tuh, harga kunci pengarisan.
kenyo aing apa bengkel na untung dia budak ngebejaan ka aing. Paksa aing lempang ieu mah. Kau ada mau kopi di sini. Iya, kamu nanti motor dari mana? Bom. Hei, Pasirnya. naon ieu teh? Iya, cina motor si Aming. Parem, cina teh hanap teh. Pas bieu kurang di luar. Kalau kau hurung, karena palem deui puguhan itu. Nah, ini motornya. Aduh, ya motor jet darat di ya. Cing teh. Kurang orang operasikan lah nya motornya. Jangan mana ge eueuh udah tinggalkeun lah. Orang cek lah. Di mana bengkel tadi mah? Ya, apa bengkel? Bom deh. Tak eta bentar bang Buma. Oh iya Lin. Oh gening itu ayah motor dek teh. Tuh penjuh lagi ayah gening. Sugane atuh penumpang deui. Naik balik we ah. Wah. Si Apung euy. Nyebut ah. Apung nyawan tanya euy, urang euy. Ini nyawan teh ka urang euy. Bahaya nih nyawan mah euy. Wah, moal meureunnya. Wah, alhamdulillah, si Apung geus balik, gimana? Si Apung geus balik, lumayan duit, jadi mal minta ka urang ieu mah, aduh, lumayan duh. Beungeut mah aing ditinggalkeun logo untung aing budak leutik aing tadi di jalan aja. Tuh, main parem deui sama motor lagi. Terus mah aya. Ayah, gua mana kerja rohela. Oh. Karena udah operasi sih yang imam motor mah. Operasi naon deui tesna. Kayak kena kasih bom kayak di operasi gitu. Mohon maaf halus ya beres ya. Heulah aja lah mah asal alus we lah. Kira kuek adatan we mah itu motor teh. Ada ribet di motor bandingan toko teh. Nyata tuh ngaranna motor kolot. Tangguran. Om. Woi, Gang nih. Deh. Ieu motor yang tadi mogok deui coba naon aja pangnengankeun di dinya pan. Karena ngarti geuning. ieu mah ieuna sih mah Tuh, mereka nyawan Apung. Lumayan atuh. 50.000 teh gede. Bunga enak liar di juga udah gede. Mantap lah pokoknya. Panggil ayah dia besar deh. Mana teh? Tahu ditanya pernah bisa ayah banget. Duh, pangkalan sepi kak naonnya? Tapi duiteun deui sugana kayak temenannya. Oh, tanyawan duit itu bener ieu yakin yang menang penting lah ya yang balik ke orang tuh
sebuahnya nya. Sore ke dia gitu gampang masalah komisi nama lah. Siap. Yuk, Kami Amin. mah Kemana? baru udah. Ayo lah. Yuk. Ayah sih motor. Cep, gimana Cep? Warung, yudut. Cep, ngomong. Bang? Ayam udang teh jual bro. Jual pakai teh. Gaya lah 200 lah. Wah, mahal teuing atuh 200 mah. Atuh. Di mana kan ayamna? Aya di imah. Nu mana dulu urang teh lain? Heeh, nu beureum. Kayak kurang tempat atau ka imahnya. Heeh, siap. Urang balik heula eh. Ya, siap. Heeh nya. Siap, siap. Ah. Ayam euy pidir teh nya. Sia. Jual ku aing sia. Yang jualnya ku aing nya. Lumayan euy. Jadi itu nya. Maraban ayam mah. Ayam aing euy. Ampi. Biasa ampi ya dia. Euy. Mana itu jual dikasih cecep main. Dikasih cecep ke tadi dia. Oh ayam saha sih eta euy. Ayam adu segana. Wah. Dek kareng mah teh ngadu ieu mah serangan deh. Tuturkeun ieu mah. Cep. Woi, Cep. yuk tukang yuk. Tukang. Tuh. Cep. Woi, Naon teh? Ah, biasa ya marapan ayam we. Lain jual ayam euy. Ayam sae tah. Ayam urang. Halus nih. Weh, Mau coba? mau kagak emang mah. Wih, yo. Surip dan ayam. Dijual sama itu we. Wae lah 200 he. Wah, mahal tuh. Kayak urang keur jualan deui, urang mah meureun. Cepet lah. Kawan itu, sakit lah. Cepet, aya cepet mah ye. Jadi ngeneke nyokot lah. Itu bener nu maneh. Oh, anu urang atuh Kade menang mau. Oh lah, ini. Oh, gaya lah, cepet lah. Bener ya. Oh, Kurang ngabihkeun atuh nya. oh, atuh gaya. Iya. Ya. Ah. Ah. Mau ngopi heula tuh? Mau gampang cepet. Nyasa buru-buru gitu deh kan. Oh, nya. Oh, siap orang lagi ketan lah. Ya, belum ngambil malam ya. Mana murad deh. Nah, kalian. Nah, ini tanah ayam batu. Alhamdulillah, udah duit cepet ya.
milik kieu euy. Diajar gitu. Jangan ya, cara boga hayamna. Om. Kenalan mana di dinya? Jangan murah teh aing ka mana nya? Ayam saha itu? Urang. Ayam. Teu nyaho urang mah. Luhit cenah biasa. Oke, urang balik lah nya. Ka mana teh? Balik lah urang. Gae. Mau segan gitu.